Jadi, naon teh? Bunga anu kasilang pisan. Ngalos, ngabahas wartos nu atos-atos. Kang langkung jelasnya kata mitra sadaya, urang tepangan sesepuh pondok. Biasa jajak apa ngerasa? Enggak. Di paling mana linggina teh? Menuju di Payun. Di Payun. Hai. Hai. Cobi pada naras. Bangga. Ari pada naras pada diterusin. Pada awalan. Pada naras pada ditarusan. Pada ngawaler pertarosannya. Nah. Sok aya babasan sepuh kapungkur nu tiasa ngawaler bakal kenging door prize. Puncer menginap 1 hari 1 malam di kamar mayat. Sana pada ngawaler. Pernah kuping teh kagunturan madu kaurugan menyang putih. Bunga amarwata suta bungana kagiri-giri. Bunga amarwata suta bungana kagiri-giri. Kabeh ieu mah urang kali mencrong reuas. Eta bahasa planet mana nya? Aya apa? Aya apa? Aya kumargi aya. Tanggung jawab. Kiri. Akang santri sah dengan anak. Muhammad Fadlillah luar biasa. Naon tah bunga amarwata suta bunga kagiri-giri teh sami sareng bunga anu bener-bener bunga luar biasa. Hadiahna sapertostan bade dipasantrenkeun. Takan mitra sadaya urang nepangan sesepuhna ternyata celakan. Alhamdulillah bingah pisan aya urang kali santri tina sakeun kaseueur santri sadaya aya teh sangawal ternyata eta urang kali celakan oge masih emut karena bahasa Indung atan bahasa Sunda bahasa Indung urang nya nu sanesna kada diajarnya. Jadi anu tadi disanggeuskeun teh bingah amarwata suta bingah kagiri teh eta bingah anu langkung ageng alias tumarima sugema atau upami dina bahasa pasantren mah tasyakur bini kalayan anu ikhlas. Urang kayak misalna si neng yang jodohna teh kasep ganteng pinter bager sapertos abah tah eta sebab teh bingah aman wata suta bingah ka kiri. Jadi naon teh bunga anu kasilang pisan. Pinter surang barudak. Hatur nuhun bari mepanganggapan pesannya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Aduh. Wabarakatuh rampe saturang wilujeng sumping. Atur nuhun. Mangga ieu bingah amarwata suta bingah na kagiri-giri asa kagunturan madu kaurugan menyan putih. Ieu pangarsa sesepuh anu ngokolakeun pasantren Hidayatul Thalibin di kampung naon maksudna teh? Kampung Tanjakan, Desa Tambak Baya, Kecamatan Cisurupan. Alhamdulillah. Mangga linggih. Nepangkeun ieu teh pangarsa Kang Ajengan Aji Ibrahim. Laras. Kang Ajengan Aji Ibrahim sade dintenna ngokolakeun pasantren. Sagaduh sabaraha saeuseut? Alhamdulillah anu aktif, enak kira langkung 107. Tos aya nu ade. Alhamdulillah. Ada yang disebutkan modus.
Ya mah asa curiga. Apalan Kumaha tina pangamung. upami pangampung mancung eta kalau banu diincer. Upami dina babasan Sunda mah aya nu di anjing cai cenah nya. Aya maksad sanes. Tah, aya maksud sanes. Jadi Jadi santri mah aya gordon akhor. aya godon akhor tak catat kaca Mitra Sadaya. Tadi teh ngobrol jeung santri di Lekber. Persis tadi dah bunga bet jadi nepi ka dieu keur jalan-jalan teh. Cekeng teh ieu rasa asa bunga amarwata suta bunga na kiri-kiri. Asa teu mangitungtung bunga teh. Terus lir nu kagunturan madu kaurugan menyan putih. Ieu babasan sepuh ternyata marorang kali sering nguping-ngupina tapi tak apal eta maknana kumaha. Kita numutkeun pangarsa kumaha anu ngalaratkeun eta. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kelancaran. Amin. Biasa ngalareskeun. Leres. Awalan sendiri. Insyaallah batan sakaune abdi dina laresan aya babasaan Sunda lir ibarat kagunturan kaurugan menyan putih itu teh nandakeun saking maraos dingahna teu tiasa digambarkeun. Kecap teh nya geus sudah terhingga gitu. Termasuk batan simkuring di atas nami reng-rengan di pesantren ku kasumpingan abah ka dieu ieu teh dingahna luar biasa alhamdulillah. Ternyata aya nu bunga oge kadatangan urang. Tenan Alhamdulillah. Dan namina dongkap tamu nyanak rahmat. Amin. Bangsul nanti dia dosa urang dia dicanak ku tamu gitu pada di kamanakeun da. Eta mah rada berat kanu make kamera we bikeun urusan dosa mah. Salirana alin. Alin. Baca nikah. Nyata di dieu teh geuningan marorang kali parigal. Jantan parigal teh naonnya menguasai karena seni marawi sareng hadro. Di tahun sabaraha eta marorang kali dibina oge. Salianti pangaosan biasa kitab saudara sanes kantornya. Alhamdulillah banten apa darasan barangkali saja bina tina kegiatan anu pokok kajian kitab kuning, kajian Al-Qur'an, banten aya oge seni termasuk banten ti kawit seni Sundana. Alhamdulillah barangkali teh dina pencak silat. Alhamdulillah. Gitu margi naon kan ari santri mah banten istilah teh mah teh salat, sholawat, silatna. Salat, sholawat, silat. Salat ma Allahu Akbar. Salawat Allahumma sholli ala Muhammad. Amun silat mah Nah, geuningan. eta jurus naon sa? Eta jurus pabaliun. Eta teh pangintenya. Jurus pabaliun. Mah kedakan. Leres. Emut kana ungkapan mantan presiden pertama Mohon. Indonesia, anak muda termasuk santri kedah tiasa ngaolah opat perkara. Hiji, Kudu olah rasa, dua, olah rasio, Tilu. olahraga, Opat. olah usaha. Nah iya ajengan masagi. Dalamun bulet mah ngagorolong. Maliu. Pamin masagi mah deblong. Belum. Nuhun pisan masa luar biasa. Wihande sakedik perkawis marawis sareng aya paguyuban oge di ditu. Alhamdulillah. Eta disebatkeun naon? Di Kabupaten Garut nyonong reng-rengan anu simpati ngayakeun wadah paguyuban anu dihimpun dina Ihmaga. Ihmaga teh ikatan Hadroh Marawis Garut. Leresan ketuana Panginten Cengroni, Aki Anom, Ustad Rahmat Sahar Ayu Nur Hikam. Sareng rerenganna seurnya. Alhamdulillah. Sanes waktos mah kada ditepangkeun nya. Insyaallah. Ngobrol sareng keluarga. Insyaallah. Tah kitu kanca Mitra Sadaya cak deui ka dieu lah urang teu di handeuleum seup urang tunda di hanjuang siang carita urang paranti nyokot tinggalkeun nembe atos babalageun bukan atos babalagojakan sareng santri oge anu ngageugeum pasantren anu ngokolakeun pasantren pangarsa ajengan Haji Ibrahim oge Ayi Julfikar Jul Anwar malum geus kolot sakitu nu kapihatur pangapunten nu kasuhun pangampuran nu kateda bilih aya basa kirang renah kirang terta kirang titik kirang duduga prayoga cak lahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telos ngabahas wartos nu atos-atos.